gitu nyata gitu ngerti tidak langsung we di dieu teh aya carita deui kana di kamari raja nyata jadi jadi raja anu kusabab ngagungkeun kanu jadi guru jadi naon dak jadi raja gitu aya nama kieu dak aya hiji nyata alim ulama anjeunna keur geus kaluar ti nagara Bukhari anjeunna cicing di hiji lembur dak eta di hiji lembur eta cek paribasana naon jadi guru ibarat kieu dak maneh ya urang teh keur di dieu ya di soreang gitu tah si Dea teh atawa si Mang Adik teh keur dibabakan tah urang teh keluar di Karanganyar teh kababakan sabab aya sababaraha permasalahan gitu datang urang teh ka Mang Adik tapi si Dea jeung si Umar teh datang ka urang teh tah gitu di dia bahasana ila cenah naon di dieu teh ila sate oh Abi Bakrin cenah ieu teh Abi Bakrin cenah teu datang cenah cek paribasana ka saha cenah ka Syekh eta cenah meureun cek paribasana di dinya langsung disusul ku Syekh teh nah cenah anjeun teu datang teu nyamperkeun kaula cenah eta cek guru teh dak dijawab we eta ku muridna ari muridna mah kabeh teh ngarariung dak dua teh hiji jelema teh si Umar hungkul misalna teh datang urang teh datangan ka si Umar marna maneh teu datang urang datang ka dieu misalna kitu nya abi teh nuju ka tunggul atau nuju riweuh ku si mamah nuju ngurus si mamah cek guru eta anjeun bakal menang naon bakal dirijian umur nu panjang tapi anjeun moal menang naon cek paribasana bakal kurang kabarokahan dina ngadares ibaratna itu teu dihargaan guru teh sia teh nya eta datang ngabelaan di negara mana hayang panggih tapi manehna teu datang alus kakolot oge ngan dieu teh cek paribasana tidak salahna gitu kajian setor beungeut gitu kan ulah plong teuing keneh dititah si Umar ku indungna moal ngaos ulah kitu sia teh Madik kade Madik ulah kitu Madik tak gitu kade data eta teh berarti dina naon dina pada naon kabarokahan aku urang dak atuh cik mah aya guru ngabelaan keur indit jauh ya cek paribasana di nagara nu sejen datang ka kampung urang hayang panggih jeung murid-muridna panggih tapi hiji jelema teu datang pan didinya kudu ngajauhan kana benduna guru maneh urang bakal menang naon cek parina umur panjang naon salawasna tapi urang moal menang kamanfaatan kabarokahan ilmu dah sabab eueuhna ridona guru kitu mata urang hayang boga ilmu sia teh berarti urang kudu ngamulyakeun kanu anu berhubungan jeung ilmu eta mah rek guruna ilmu rek ahlina ilmu rek kitabna ilmu mata kabarokahan di antara sakola jeung pesantren beda sabab naon di sakola mah buku nu kieu ge dibalang-balang kieu teh di balang-balang lung we ditincak dijieun ka kapalan da eta teu naon deh tong borok kitu beut ka guru oge cek paribasana kan cek paribasana ulah wani-wani naon cenah leumpang hareupeun guru ulah wani diuk di tempatna guru cek paribasana bahkan ulah sok loba ngomong lamun keur di deket guru di sakola sok kabayang meureun kabayang kumaraneh meureun teh pernah ngalaman keur di sakola guruna cicing ieu muridna aya nu ngagitar aya nu ngamusik box aya nu dangdutan aya nu rokan kabeh pokona mah aya sagala aya tukang bangunan ongkoh eta teh kumaha terus naon keur panggih we ibaratna panggih we di jalan atau panggih we di sakola maneh ka kantin guru rek ka kantin salim teu boro-boro si guru anu ulah dieu dah kitu pan aya adi kobong teh kitu keur urang oge keur dikobong sampeurkeun salim
eta kabarokahana teh anu ngaranna barokah ajiadatu fil khair da nambah-nambah kana kaalusan mata lamun nu barokah mah nu barokah kade lain nu barokah mah naon sok nambahan gitu tah nu mun dahar maneh nikmat gitu tah sok hayang nambah pan tah eta nu ngaranna patokan barokah teh da lamun dahar ke nikmat jeung asin jeung pais peda cek paribahasana terus teh jeung sambal lalaban we ngeunahnya nikmatnya tah nu kitu eta ngaranna barokah. Jadi tambah-tambah dina kealusan mata lamun maneh geus menang kabarokahan dina bab ngaji getol dina bab salat getol tah eta bakal nu ngaranna nambah-nambah barokah atau nambah-nambah karena kealusan ajiadatu fil khair bahasana teh lain pahoer kali tak gitu dakal kita eta dina naon ngagungkeun kitu tah ari sedengkeun di ieu nanti di pasantren ayeuna di sakola dina bab bukuna ilmu tempatna ilmu we cek paribahasana pernah teu maneh ningali di madrasah nu make sapatu nu make sendal eueuh kabeh muka sapatu jeung sendal eta teh tempatna ilmu dah coba di sakola maneh nah make sapatu make sendal mah make naon mah tah eta dina kabarokahan lagi geus eueuh banan cek paribahasana terus teh dina bab buku ge dijieun kakapalan pernah teu maneh ningali cek paribahasa kitab kuning dijieun kakapalan eueuh dak riwayatna urang sababaraha tahun 8 tahun di Tasik di Ciwidey eueuh teu ngalaman kitu nepi ka di kapal jeung kakapalan teu aya di sakola coba sok eta teh bukuna ilmu tah eta urang dina salah sahijina anu diagungkeun atau anu dihormat kurang anu dihidmah kurang rek barokahna kumaha oh berarti cenah sakola teh penting angger sakola ge penting da urang bongan hirup kene di dunia kudu gawe namun itu urang geus jang pangkat urang mah ceu paribahasana emang sakola penting ngan aya nu leuwih penting nya eta ngaji kitu kudu bisa imbangkeun lain imang ngaji ente sakola we nepi ka poho ngaji gitu matak ayeuna najan sakola tinggi sakola luhur deung lamun emang aya nu jadi sukses ngan eta bahasana teh nadirun dak langka aya nu sukses ku sabab sakola luhur nu jadi sukses ngan rata-ratana jadi tai kucing dah kalaka jadi kitu jadi pengangguran cek paribahasana kan sebab dina kabarokahna gitu emang aya nu sukses oge ngan bahasana nadirun gitu langka ngan bahasana langka gitu henteu naon coba henteu setiap ieu tapi nu ngaranna dikobong sa goblok-goblokna santri cek paribahasana tah kitu dah tapi aya we nu ngawuruk barudak dina minimalna ieu ngawuruk barudak leutik dina minimal gitu eta dina bab kabarokahan teh matak dina kudu bab tadimil ilmi wa ahli teh kitu urang moal meunang ilmu lamun urang teu ngagungkeun kanu anu berhubungan jeung ilmu nyata diantarana nyata anu diibaratkeun naon nyata kiai al ilmu nurun tar kiai teh lampuna da cahaya ieu teh anu disebut ilmu tanu boga cahaya eta teh eta lampu kabayang lamun lampuna pareum meunang moal cahaya urang meunang moal ilmu moal tak kitu guru data karti teh dina pada kurangna kabarokahan